kos mama sekong teh kos gitu Pak Ki Prawira dongeng abah santri geus ngarumpul ngaji 8 balagna Riyad Takrim Sarasitin kitu tafsir Alfiyah Johar Maknun Ihya ta eta teh isuk-isuk teh tah isuk 8 balagna kos ngarumpul santri mama datang Bismillahirrahmanirrahim Haslun utawi kira iki kusut kehudang deh arganu sholah utawi pirang-pirang kerek biasa kerek atuh santri kalaluar kau dak masak pasak kiai hes pasak udah masak kabeh nu nempo deui hes kerek tambah hes kaburu masak segala pohar tambah kiai biasa kok abah teu kaluar almarhum di sisi kiai bae nungguan kiai sare kan jana ngarokona gentong tasok di dia bae jana mah kitu tah bari haes maksud abah nu mantak teu kaluar ge Bismillahirrahmanirrahim direnung torikoh mah alam teh mulyana Baitullah mulyana para malaikat termasuk malaikat Jibril kemudian direnung deui ku para waliullah mah Baitul Maqdis direnung deui neraka direnung deui surga direnung deui mizan direnung deui jembatan Shiratal Mustaqim direnung deui ketika orang di BAP renungan-renungan etalah anu membuat dorongan ke batin seseorang nu ngerenung supaya bangkit semangat ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun teu direnung urang kos urang kieu bae. Geus urang mah atuh kuari mah ngadengekeun renungan-renungan para wali-wali Allah. Anu geus jadi nya nama deuketna jeung Gusti Allah teh renungan manehanana ku urang dibaca oh kitu. Januturkeun mah hese aya qanaahan, aya zuhudan, aya uzlahan. Kemudian kurang teh tadi deule merenung ka zuhudna para wali, qanaahna para wali, tawakalna para wali. Beuh, hese jasa. Lantaran nya mah keur carita zuhudna bae nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan saha jelemana satangerang coba. Ulah-ulah budak sakola geus sama sakola mah ngeueuh jurusan kiai bae nu aya jurusanna eueuh hiji-hiji aja. Nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan. Itu cuma temu mau bukan naon. Tugas gitu mah. Eta orang Cisoka tong ngomong bukan naon tugas gitu mah. Ieu mah deuk lain nyaritakeun bogana naon, deuk nyaritakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta cenah dahar, mun masih keneh mikiran dahar, sia ulah make norekat-norekat. Cicing sia ditu ngejedog tu ngojeg sia. Mun masih keneh nyaritakeun dahar nginum ngojeg di ditu ulah nyaritakeun torekat. Nyaritakeun torekat mah deuk pepegatan jeung dunia. Emang dititah ulah loba omong sia disuekeun sia ku aing. Can datang berarti ilmuna. Can datang dahar mah nu ngaturna Allah lain urang, nginum mah nu ngaturna Allah lain urang. Urang mah dititahna ge ibadah ka Gusti Allah. Cak Gusti Allah laksanakeun hak sia ibadah ka aing. Urusan rezeki aing nu ngatur ulah sok bilu-bilu urusan aing. Sia mah aing urusan aing ku sia dipilu-pilu, aing urusan sia teu dilaksanakeun. Tolol sia. Urang lamun dikitu-kitu di akhirat, maju. Geus rarasaan teh rarasaan aing neraka. Geus boga nya ge rarasaan asana. Sabaraha taun je hirup di dunia? 60. Pake naon? Lolobana hirup di dunia? Dagang. Hasil dagangna pake meuli sawah. Hasil sawahna
pakai kawin kakak raon. Cek malaikat tuh ayo makanan gua ayo. Malik, cek malaikat Zabaniyah. Malik, ya hiji ya. Mangsa orang ya, jahanam bukakan jahanam. Sia di dunia 60 tahun tulisan sholat masa etik jasa ngan lebaran doang. Ilo lobana sia dagang bae dagang pandagang urusanna eta mah rizki. Urusan rizki mah pan Gusti nu Allah nu ngatur. Cak Gusti Allah ge rizki mah aing nu ngatur. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahi rizquha. Teh setiap lu kumalangang di dunia boro-boro jelema cacing. Allah nu ngarizkian. Tuma Allah nu ngarizkian. Sia geus ikut campur urusan Allah, ai urusan sia salat sagala puasa henteu. Cek Zabaniyah seret. Geus ulah loba omong temen nu geus. Seret. Diseret. Cek pemajikan ke haji. Dadah. Cek haji sial dadah. Sia ge makalna di BAP ya sia. Aduh, eta urang lamun inget kadinya Masya Allah. Ndeu kumaha nu mantak direnung, ieu keur cai renungan para wali. Wali teh ngarenung, mun aing di BAP disaksian ku manusia triliunan engke, nu nga-BAP-na malaikat, perintah Gusti Allah, salah neraka. Beuh, ieu aing hirup. Coba eta hana sugih henteu kadaan. Lamun sugih onaman cara batur seubeuh di dunia pan aing mah nya capek mamanggul waluku. Nya capek nutur-nutur buntut kebo. Nya capek aing dahar ge nganjeng lauk asin bae. Ai di akhirat ieu kos kieu eta renungkeun ku urang. Salamet moal aing sih. Masyaallah lamun urang ngarenung ka dinya ketika urang ditanya, sia sok ngaji kan ka Cilongok?" "Sok." "Make motor naon?" "Scoopy." "Melang ti mana?" "Ngridit." "Teu nyaho sia ngridit haram." Hah? Mun urang ngarenung ka dinya, Gusti Allah meureun cilaka. Geus lah, Scoopy jual, ngridit nu gede deui. Ya Allah, ilah renungan-renungan deui urang teh ditangga renung alam dunia, renungkeun ku urang. Nu amal bakal kabawa ka alam akhirat renungkeun ku urang. Eta teh tafakur teh ngaranna. Tafakur jeung muraqabah diaturlah ku ahli-ahlina yakni para wali-wali Allah. Jalan untuk usul ke Gusti Allah 3, hiji tafakur, 2 muraqabah, 3 zikir. Zikir mah tah mah jangan ngabenturan nafsu-nafsu urang. Zikir mah jangan benturan dong. La ilaha illallah perjalananana anu kudu dilaksanakeun ku urang. Zuhudna, qanaahna, tawakalna dan lain sebagainya. Ai sakadar zikir doang mah zikir. Watuh urang ge aing ngariung ka dulu cau ampuna gede panjang zikirna. Mun cau nu laleutik teh cau naon kana? 11. Zikirna 11 bae cau ge laleutik ieu mah. Eta zikir urang. Tapi masalah emang datang kadinya tuh terus bae ngan ieu keur carita jelema nu murni, jelema anu berpangkat insan kamil, anu lurus ka Gusti Allah tanpa pernah melirik sebelah mata ka dunia, tanpa melirik kana jabatan, tanpa melirik kana tahta. Hiji be Allah. Ieu nu kurang rek dihawalan teh jelema nu model kitu. Masyaallah. Nah ya Kangjeng Nabi Isa dipanggil ku Gusti Allah ditanya, "Ya Isa bin Maryam azkur ni'mati 'alaika wa 'ala walidayk idh ayyatuka biruhil qudus." Keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihi salam di dunia ayat 7. Keistimewaan Kangjeng Nabi Isa di dunia ayat 7 sangat menonjol, luar biasa, di luar jangkauan manusia, di luar konstatir manusia. Hese neangan tandinga model Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Tapi kan datang ke kiwari mual ayat tanding Kangjeng Nabi Isa. Maka keistimewaanna dipuat di Al-Quran. Nu bakal kadenge kurang engke dipenta pertanggung jawaban di harapan Allah di Rabbul Jalil. Urang kuari geus nyaho keistimewaanna 7. Hiji, hei Isa,
putra lalaki Maryam inget anjeun karena nikmat kaula nu telah dibikin ka anjeun jeung ka indung anjeun kudu disyukuran nikmat tersebut kaula nu agung cek Gusti Allah mere nikmat ka anjeun 7 hiji Isa inget anjeun iz ayyatuka biruhil qudus waktuna kaula nguatan ka anjeun biruhil qudus dengan malaikat Jibril kumaha mang tukallimun nasa fil mahdi wa kahla borosot Kangjeng Nabi Isa lahir tanpa bapak. Kangjeng Nabi Isa mah putra daripada Siti Maryam. Nu Siti Maryam teh hamilna diperintah ku Gusti Allah malaikat Jibril teh tah niup leungeun baju Siti Maryam. Ditiup eta mah sakadar sabab doang tampak itu ge bisa. Malaikat Jibril niup, beteungna langsung karasa hamil lah. Dicaci dimaki Siti Maryam. Lompat ka leuweung. Tanpa bicara Siti Maryam. Lantaran Siti Maryam waliatullah. Lain jelema sambarangan Siti Maryam teh. Jelema nu murni jeung suci, nu bakal ngalahirkeun manusia murni jeung suci. Tapi samemeh kelahiranana Siti Maryam dicaci dimaki. Dianggap pezina Siti Maryam teh. Panjang dongengna nu geus didongengkeun di surat Ali Imran. Ieu manderuskeun rek nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nu bakal dipertanyakeun ku Gusti Allah. Lahir ke dunia Kangjeng Nabi Isa mah keur diayun keneh dibantu ku malaikat Jibril bisa ngomong. Lantaran dituduh zina Siti Maryam. Kulantaran dituduh zina, orok tersebut ditanya. Begitu ditanya nyarita, Inni Abdullah ataniyal kitab. Kulama hamba Allah nu dibere kitab ku Gusti Allah, Injil bakalna. Hamba Allah hiji. Saha tah anu ngabantuan ngomong keur waktu di ayunan? Saha tah anu ngabantuan ngomong keur waktunya na aya di buayan? Keur manehanana jadi orok. Biruhil Kudus, malaikat Jibril jadi pendampingna. Dioyakeun ku malaikat Jibril sungutna, lisana. Dibere bisa ngomong hakikat nama Gusti Allah anu nyandingkeun malaikat Jibril ka diri Kangjeng Nabi Isa alaihissalam. Kadenge inni Abdullah ataniyal kitab. Kadenge ku masyarakat. Hiji. Nomor kaduana engke bakal nyarita deui nu sarua bahasana wakahla setengah tubuh. Ieu ayat wakahla nandakeun yufidu nuzulahu qabla sa'ah, bakal turun deui Kangjeng Nabi Isa memeh kiamat. Lantaran aya bahasa wakahla. Wakahla teh umurna setengah tubuh. Kangjeng Nabi Isa waktu diangkat ke langit ku Gusti Allah, dikejar-kejar ku Yahudi, umurna 33 tahun, 3 bulan, 3 poe. Itulah Kangjeng Nabi Isa disalamatkan ku Gusti Allah. Kuari aya di luhur langit. Tanda ayana di luhur langit ketika junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'raj pendak sareng Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Aya keneh di luhur. Masya Allah. Jag-jagwa ringkas. Tah Kangjeng Nabi Isa diangkat ka luhur langit disalamatkeun ku Gusti Allah. Nu dongengna geus dicaritakeun dina surat Ali Imran. Ayalah jelema anu akur jeung Kangjeng Nabi Isa atawa anu persis jeung Kangjeng Nabi Isa, dibunuh, disalib, dianggap Kangjeng Nabi Isa. Pecinta Kangjeng Nabi Isa disalib. Nu kuari kieu bae teh tadi salib teh make calana-calana acan. Nu dianggap pangeran eta teh lain Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kangjeng Nabi Isa naik ka luhur langit diangkat ku malaikat Jibril. Ieulah ta ai iz ayyatuka biruhil kudus. Ai nguatan ka anjeun cak Gusti Allah hai Isa. Dengan dibarangi ku ruhil kudus tukallimun nasa fil mahdi, anjeun bisa nyarita waktu keur di ayunan. Wa kahla
anjeun bisa nyerita anu sarua bahasana ini Abdullah atani alkitab ketika anjeun diturunkeun di langit ke dunia engke di akhir bakalna dunia kacau balau anu luar biasa di mana-mana huru-hara sekup lati mimiti sekup keluarga RT desa kecamatan kabupaten wah tuntutanana macam-macam ekonomi lah tuntutanana politik lah dan lain-lain macam-macam antara negara ribut walut dunia Islam terpepet anu bener-bener hayang nyalametkeun agama lumpatlah ke Mekah tanda jelema bakal lalumpatan ke Mekah Mekahna sekitar haram bakal dilebaran di kuari geus mulai apapun yang terjadi milik siapapun cak raja ini harus dijual dibeli ku raja dilebarkeun kuari geus terjadi Madinah dilebarkeun ieu teh nya nama nyaho atau teu nyaho kana riwayat eta nu dijelaskeun ku Kangjeng Nabi bakal kos kitu bae engke ti negara masing-masing Indonesia Malaysia, Thailand dan berbagai negara kobo nu deket mah di Timur Tengah Iran, Irak, Turki, Pakistan, India wabeh datang hatta di Eropa, Spanyol hatta di Amerika dan lain sebagainya datang ke Mekah nyalametkeun agama kebenaran kayak pemerintahan teh deui membuka lebar-lebar geus nego jeung berbagai negara lantaran terjepit di negara masing-masing kuari mah masih hese kede urang jeung igobah di Mekah baheula babari wari hese engke babari deui asup ke Mekah teh untuk penyelamatan agama melindungi Baitullah dan lain sebagainya engke bakal cari cing di Mekah engke menunggu manusia adil Imam Mahdi kenu bakal didongengkeun di Qurtubi turunlah Imam Mahdi untuk melawan musuh Allah ialah Dajjal turun Dajjal tekuat Imam Mahdi turunlah Kangjeng Nabi Isa alaihis salam Kangjeng Nabi Isa engke turun sanggeus turun ke hararudang nu aya dina surat Kahfi yakni ashabul kahfi muksal mina tamliho martunus saribunus dunwanus saribunus kafiyar kapsatat taeta tea kabeh hararudang untuk menjadi tentara Allah mengikuti Kangjeng Nabi Isa alaihis cek sakaulna lain kitu iya Imam Mahdi heula lantaran memehna Dajjal heula Dajjal teh pohara jasa bisa hiber ti Amerika ka Indonesia kamari bakal karak David hungkul engke mah bisa hiber ti Amerika ka Inggris ti Amerika ka Jerman ti Indonesia ka Arab hiberannya nama naon dicekal jadi emas leungeun ka tuhu bakal jadi surga leungeun keca bakal jadi neraka nyana ngaku-ngaku pangeran asal teu percaya dibunuh kunyana asal teu percaya dibunuh mending dibunuh teh ngan saukur dibunuh mah dibunuh diusap dihudangkeun percaya henteu sia aing pangeran jelema kualut kabeh sujud ka Dajjal kuari mah kakarak sujud ka atut doang engke mah ka Dajjal ujianana Dajjal disujud oh iya pangeran teh hayang duit cekel yo hayang emas cekel yo ujianana naon kebutuhan urang cak urang kulon teh kami mah ieu geus eueuh cai gampang cai hujan maju turun dirinya wer ditanya cukup hujan cukup ngincan cai cukup eureun sia hujan endeu kumaha deui kuari mah kakarak impes daging bae ge sarujud jelema kakarak bunga bang bae ge sujud kiai nu haram-haramkeun dicaci dimakeun teuing aing mah karasa siang kamu disidang di hadapan Allah aing geus nyampaikeun ka sia tapi awas ya kuat henteu sia nang tangan siksa Allah nah ieu kuari geus sararujud ka nu kos karar itu jabatan disujudan tanpa jabatan moal dahar murtad sia maca 2 kalimat syahadat kuari geus mulai diacak-acak engke mah Dajjal langsung nah didinya datanglah Imam Mahdi beserta bala tentara ashabul kahfi nu aya di Yordan dibuka ku Gusti Allah blak buukna bakalna 2 kali lipat tangtungan manehanana buajang tuh ribuan tahun tiba heula di zaman Raja Dikianus ada teh ribuan tahun wah buukna panjang kukuna pararanjang kumisna pararanjang pan hirup jana hirup atuh teh dikerut-kerut ya silet meureun di jero
mendeting seremna tuh boro-boro perang orang neuleun abe asal budak leutik mah neuleun ge pae sawan atuh boro-boro neuleun nu eta urang neuleun nu aya di urang bage bukna rada jabrik setik kumisna panjang matana beureum janggotna kitu malotot budak leutik sawan atuh komo ieu ribuan tahun panjang dikucir ku jana gadi kumis warna ranjang yang mata biru nyebut kalimah la ilaha illallah asana kafir ya kafir kapaksa tak ku sieun kapaksa ku sieun aing mah neuk syahadat bae ku sieun melawan lah ayeuna ngajungkel beak geus dajjal turunlah Ya'juj wa Ma'juj anu dibenteng ku Dzulqarnain nu aya dina surat Kahfi raja sadunia dua Islam teh hiji raja Dzulqarnain nu pernah ngabenteng laut nomor kedua Kangjeng Nabi Sulaiman alaihis salam raja kafir ge sadunia dua nomor kahiji raja Namrud nomor kedua Firaun jadi sabanding bae eta Firaun dinasti Firaun terus datang ka kuari dinasti Firaun datang ka kuari dinasti Firaun 1 Firaun 2 Firaun 3 kuari ge Firaun nu kasakean lah melain Firaun mah tuh moal dibom Irak melain Firaun mah moal dibom atuh kitu Libya melain Firaun mah Firaun dinasti Firaun dilanjutkeun termasuk dinasti Islam ngan kedinastianana geus dikaburkeun diganti padahal terus bae nah ieu engke kakarak turun Kangjeng Nabi Isa alaihis salam berjuanglah Kangjeng Nabi bahkan kawin Kangjeng Nabi Isa di masa eta mahmur dunia teh kamahmuran geus sasa dicaritakeun jelema syahadat kabeh jelema Islam kabeh jelema iman kabeh ieu bakal taya dalilna ke panjang dongengna deui ieu mah keur nyaritakeun bahwa Kangjeng Nabi Isa diturunkeun deui di langit setelah dinaikkeun umur 33 tahun 3 bulan 3 minggu 3 poe turun deui nyarita nu sarua kok bisa sarwa itu ayat tukabiruhil kudus cek Gusti Allah aing teh geus nguatan ka anjeun melalui ruhil kudus Jibril selalu ngabarengan anjeun ingat anjeun Isa hiji nikmati Gusti Allah eta nikmat kedua wa idzalam tukal kitab wal hikmata wat taurat wal injil inget Isa ketika maneh rada gede begitu maneh asup ke berbagai pendidikan anjeun eueuh nu ngawurukan tapi bisa nulis sorangan Kangjeng Nabi Isa mah bisa nulis sorangan eueuh guruan begitu asup ka madrasah guruna geus dikanyaokeun Pak Guru nu bakal dicaritakeun poe ieu teh sekian poin anu kagetan guru jeuh nyahoeun balik isukna kitu gede begitu asup deui ka majelis dicaritakeun guru poe ieu nu rek dicaritakeun teh nu rek disampaikeun ka murid anu poin kadua poin katilu cing paling budak nyahoan kieu diantepkeun guys coba katilu kali ge kitu keneh terus coba nulis bisa sorangan dek nulis naon me nulis bahasa Arab nulis bahasa Suryani nulis bahasa Latin nulis Cina pan hese jasa Cina mah hese jasa nulis cak urang mah sugan teh berkembang orang bahasa tulisan teh sugan mah kembang ros orang kan tulisan eta di dunia kekayaan Gusti Allah aya nu kos kitu aya deui urang mau mah teu kaharti orang kunyana ge teu kahartieun eta teh dibantu ku malaikat Jibril sehingga nulis naon bae jana teh paham bisa ngarti ya Allah ya Rabbi keistimewaan Kangjeng Nabi Isa lain lalawara bahkan nyahoeun nu diayakan nu di kantong anjeun teh eta teh aya kertas tulisanna di jero anu kageteun jelema jiban bisa nyaho kitu Isa ya Allah ya Rabbi wa iz 'allamtukal kitab tadi mana di jero naon pesak anjeun kantong anjeun tah aya kertas 2 lembar tulisanna tulisan Arab bahasana nu dicaritakeun anu kageteun panjelema kageteun
wah isa lain sembarangan jelema cenah ieu mah ieu na ye wa id allamtukal kitaba wal hikmah jeung hikmah kajadian-kajadian isuk bakal nyaho kanjeng Nabi kajadian nu bakal terjadi isukan geus nyaho bulan hareup geus nyaho katukang dicarita-caritakeun berhikmah artina jujur jasa adil jasa pas jasa caritaanana jeung kenyataan hikmah aran lamun nyarita isukan hujan tepat bulan hareup bakal terjadi anu tepat jasa hikmah ngaranna di benak hati anjeun teh tah aya terselimet ka dieu mang ka dieu kunaon di jero hati anjeun gugula ka nyawa aya naon hayang kawin jeung urang Subang nya oh sia sok lo ngomong ka nyawa Masya Allah eta teh nang Gusti Allah ingat Isa ketika maneh ku kaula dibere nyaho urusan tulisan nulis naon bae maneh nyaho urusan hikmah maneh nyaho bahkan wat Taurat wal Injil kitab Taurat maneh mapan nyaho maneh nyaritakeun ka umat anjeun dina kitab Taurat diturunkeun ka kitab ka Kangjeng Nabi Musa mah eusina sakean dibacakeun ku Kangjeng Nabi Isa teu pernah belajar Kangjeng Nabi Isa tapi bisa Masya Allah urang mah belajar datang ka kolot teu bisa-bisa datang ka kuari teh teu bisa-bisa bae geus jang ngajina nundutan bae teu bisa-bisa aduh masalah sih masalah lah cara iki suka moal ngaji atuh los ya moal ngaji beki bodoh atuh sia sakitu ge ngaji bodoh komo teu ngaji anggeus sana tuh waz-zabur jeung kitab zabur nu diturunkeun ka Kangjeng wa Taurat wal Injil berikut zabur ge nyahoun diturunkeun ka Kangjeng Nabi Daud komo Injil mah nu diturunkeun langsung ka Kangjeng Nabi Isa alaihis gideg kabeh jelema di saat eta angkat topi kabeh ka Kangjeng Nabi Isa bingung kabeh menghadapi Kangjeng Nabi Isa lantaran kaistimewaanna pohara leutik keur di ayunan bisa ngomong engke ngan engke mah engke bakalna geus jang urang mah nu dicaritakeun di yaumul kiamah ketika Kangjeng Nabi Isa diturunkeun engke encan engke di zaman mantes zaman Imam Mahdi encan kalaksanakeun ieu mah wakah lama nomor kaduana Kangjeng Nabi Isa bisa nulis berbagai bahasa tulisan-tulisan bisa nomor katiluna nyahuun kana eusi kandungan di jero hate manusia bahkan tulisan-tulisan jeung nyaritana tepat sangat berhikmat jujur adil moal aya mungkir ka ucapan Kangjeng Nabi Isa nomor selanjutna apalin kitab Taurat apalin kitab Injil kitab Zabur komo Injil mah pohara jasa geus teu bisa kukumaha manusia saat eta menghadapi zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis salam mana dari keistimewaanna ingat Isa cak Gusti Allah wa takhluqu minat tini kahayati at-tayri fatanfukhu fiha fatakunu tayran biizni Kangjeng Nabi Isa teh nyokot lempung kemudian diemple-emple dirupakeun manuk manyar nyawa sia ka manuk manyar teh nyarahoeun sia mah manuk manyar mah mun usim panen bae lolobana manuk manyar teh resepeunana jeung ayana ku Gusti Allah entah mah saat-saat geus barareukah teh eta teh babarengan jeung manuk peking nu mantak di sawah teh aya bebegig eta teh jang nyingsilnan manuk manyar jeung manuk peking si sabab teh nyaho pan ya sia mah pabrik nyahona oh, engke di kitu-kitu di oyak-oyak guprak manuk hiber. Tah manuk manyar teh tukang malingan pare nu aya di sawah. Baheula mah nu maling di sawah teh manyar kuari mah make dasi. Beda rupa doang sebenarnya. Manyar namanya teh eta kene. Nah dirupakeun ku Kangjeng Nabi Isa dibentukeun manuk begitu-gitu aju kok Kangjeng Nabi Isa ditiup begitu ditiup hiber bisa sasada coba eta lempung dibentukeun manuk ditiup hiber jadi manuk beneran pan eta lain bantrak-bantrakeun nu mantak baheula mah eta bangsa tukang ngangon-ngangon karena itu
tukang ngangon ge nyokot lempung nu hideung diemple-emple aja di bolongan ditiup ngan teu jadi manu sasada doang tuit di bolongan kiri katuhu engke dikitu-kitu cek jana mah pajar manuk beureunanan puguh eta mah lempung keneh nurutan Kangjeng Nabi Isa ngan teu kesampean aya dongeng nawareng kana eta patani baheula teh aya dongeng nawareng pangangon teh wasak nyieunnan tina lempung mane rapi gitu-gitu kujana aja udah tiup di bolongan pinter jasa dibawa ka imah kolotna ngamuk ulah dibawa ka imah ulah sok ditiup kos kitu kunaon sok eueuh beas di imah gabah sok epek siap cerekan kana mun mawa olah olie eta ka imah bangsa nu huhu nu karar itu tah bangsa suling bangsa olah olie anu dina naon garang-garana kitu trompet termasuk manuk nu harus cerekan ngomong piceun kunaon ye gabah hepek sia moal aya eusian atuh kuari mah atuh panekol sekali itu dibawa ka imah mata eueuh gabah di gabah suling dibawakan ka imah gitar dibawakan ka imah baheula mah anti imah diasupan ku nu kos kitu mata budak angon teh neundeuna ge jauh ti imah besi dicarekan ku abah kuari mah abahna suling sia ka mana coba aing nyobaan ieu tolol bapak beda zaman kamari ieu zaman kula leutik jeung zaman ayeuna jauh bedana masyaallah zaman murni budak nenden olah-olie nenden suling nenden mamanukan ge embung di imah di saung bae di dieu tadi tutupan ku nyana ku talokop kunaon diteuneung dia besi kanyahoan ku abah budak kuari mah talokop ge teh nyahoan talokop teh talokop awi denden di dinya besi kanyahoan ku abah ku emak sok nyarekan isuk-isuk kakarang ditempo deui jujur jasa budak baheula Masya Allah embungin mawanu kitu ka imah besi teu dahar cak nanti. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nyieun mamanukan tina lempung ditiup hiber sasada jadi manuk beneran. Tongkon ku jelema pohara jasa Isa. Tah eta keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Mana deui keistimewaan teh? Tambah deui keistimewaan anu nomor kalimana watubriul kaopatna watubriul akmah wal abrasa biizni bisa nyagerkeun anu buta bisa nyagerkeun nu lampang nu buta bae nu sakitu hesena bisa dicagerkeun lampang nu sampai ka ayeuna eueuh obatan ku Kangjeng Nabi Isa mah diusap doa aya jelema buta usap Kangjeng saya muka aya jelema lampang corop usap aya jelema kitu nu sok baruntung danan ngaran-ngaranna lepra kusta lepra usap cager mau nyeri huntu mah di deuleu doang cager nyeri huntu mah geus asal di geus cager ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis salam masyaallah paling dahsyat deui nomor kalimat wa itukhrijul mauta biizni waktuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salam bisa ngahudangkeun jelema nu geus maot nu geus puluhan tahun ratusan tahun ribuan tahun di jero kuburanana bisa dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa ieu teh alat mukjizat jang tablighur risalah supaya umatna iman ka Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa teh utusan Allah dibere keistimewaan coba Isa mun bener maneh Rasul Allah tah kuburan coba tah ulah nyieun manuk geus nyieun manuk mah jadi emple-emple kitu kadeule tah di jero kuburan hudangkeun teh Kangjeng Nabi Isa mun kula bisa ngahudangkeun maneh iman kami ditepak doang ku Kangjeng Nabi Isa ya sahibal maqbarah go biidznillah bukanya nah teh nu kaluar teh jelema hideung kos orang Afrika nyanyi bari goyang-goyang tong teng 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 eta kabeh gideung bae beu Isa sihirna pohara amat sihir tuh padahal mah eta teh mukjizat coba tanya cek kaumna ditanya mananta saha anjeun abdi hirup di zaman raja di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihi salam pagawean naon anjeun baheula keur zaman Kangjeng Nabi Daud
ulama nek nyaingan Kangjeng Nabi Daud. Kangjeng Nabi Daud mah suarana bagus, aju kula sok nyaingan tapi teu kasaingan, kula mah jore bae. Jadi kula teh penyanyi di zaman Kangjeng Nabi Daud. Mane iman teu ka Kangjeng Nabi Daud? Alhamdulillah kula iman ka Kangjeng Nabi Daud. Kumaha ta masyarakat? Geus kadenge? Alah sihir tah mah. Coba balikeun deui, dibalikeun deui. Balik deui irji bismillah. Balik deui. Balik deui ka jero sok nutup deui kuburan. Masya Allah. Diiring-iring deui ka Kangjeng Nabi Isa. Coba cek kuburan nu ieu tah kuburan ieu. Kuburan satah? Mun kula bisa ngahudangkeun anjeun iman. Iman. Beneran? Benar. Kuari atuh coba maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah. Engke, hudangkeun heula. Dihudangkan ku Kangjeng Nabi Isa, ya sahibal makbarah, bum, biiznillah, hudang dengan izin Allah dan iradat Allah, blak muka, assalamualaikum ya Isa, waalaikumsalam. Cek Kangjeng Nabi Isa, man anta? Ana Yapis ibnu Nuh, kuli kuring ia adalah Yapis, putra daripada Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah, kurang kumaha. Cek kaum lagi balikeun deui. Heula cek Kangjeng Nabi Isa ditanya heula, anjeun nyaho ka kula? Nyaho. Saha kula? Isa alaihi salam. Kula teh sebagai naon? Rasul Allah. Saha jelema anu iman ka Isa kuari salamat, lamun jelema teu iman bakal cilaka. Ulah kos kitu, balikeun deui ka kuburan. Wah, nu bae dah blon. Masya Allah, cek Kangjeng Nabi Isa RJ, biidznillah balik deui ka jero kubur. Loba-loba deui nu dihudang-hudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa tatap bae teu iman. Sebagian kecil nu iman. Ya Allah. Iyalah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Kafir jahiliyah nu sangeunahna nyeun hukum. Teu make aturan-aturan wahyu. Kumaha ngeunahna cek nafsuna bae nu sok disebut kuari mah ham, hak ajasi manusia. Nanyieun jelema jang jelema diatur melalui hak ajasi. Atuh kumaha pemikiran manusia? Ye diterapkeun, ye dicabut. Ke ieu nyieun deui, ieu cabut. Ke undang-undang nu ti heula maning terapkeun deui, ieu dicabut deui. Salilana eueuh kepastian hukum. Ieulah negara demokrasi. Cuman ya geus kieu ayana atuh tinggal di bebener bae. Ieu mah keur carita hukum zaman jahiliyah kos kitu baheula. Datang Al-Quran keheuleun Yahudi, sial hukum-hukum aing diganti ku Al-Quran. Perangan teu eureun-eureun nya merangan terus. Datang ka saah ieu terus bae. Asal aya kadenge nu endeuk ngaluhurkeun Al-Quran di sebuah negara, geus tidak mau tahu bom. Kitu bae datang ke kiwari. Sementara kekuatan Islamna lemah. Al-Quran cuma dibaca, dilaksanakeun henteu. Ikeur cerita keayaan negara, unggal negara di dunia seperti kieu. Asal kadenge bae kekuatan Islam. Saddam. Ka urang informasina geus goreng bae kajeun. Tapi Allah mah ngangkat seseorang luar biasa. Ketika Saddam bicara, dunia ke budak-budak, hudang aya naonan. Wallahu alam. Kok bisa kos gitu? Aya rahasia. Digorengkeun di urang komong, urang mun maca koran Kristen mah Kompas misalnya Merdeka. Pamenang. Aju kuari urang iilun di berbagai media goreng. Kajen tetapi mutiara tetap mutiara. Perangan Kadapi, hafal Quran Muammar Kadapi. Lain lalagaan Muammar Kadapi mah.
dicintai ku masyarakatna lantarannya nana bangona kecenderungan akan Al-Quran tidak mau tahu bom ya karim Suriah negara anu sunni na 90%. Urang lamun nyaritakeun muludan wabehna luar biasa di Suriah Yaman gitu kene ieu berbau Al-Quran bom Yaman hiji target karena Iran mah eueuh muludan di Iran mah biasa-biasa bae atuh diulin-ulin kan bae biasa keur masieun meureun di ongkoh di Indonesia ge di Indonesia ieu didelekeun bae ku Amerika muludan wah lain ngagungkeun ka aing cek Amerika endahan ka Kangjeng Nabi nah sia ku aing dibom sia ku aing gas Indonesia mah teu kudu make bom atom teu kudu nuklir di Indonesia mah HP muludan HP tanyakeun eta di kiai nyaritakeun nah aing teu kaburu keur HP bae eleh ku HP eta bom Amerika eta terus didelekeun ku Amerika. Nah ieu hukum-hukum teh seperti kitu. Baheula zaman jahiliyah nu ku urang kamari geus dibahas. Nah, kuari mengenai hewan. Cek pemimpin-pemimpin kafir hewan ieu haram didahar lantaran jang kepentingan pangeran urang abur teu meunang didahar dagingna susuna teu meunang dipencet diinum teu meunang diperah ieu mah kudu dibebaskeun kecuali pengurus-pengurus Tuhan eta hukum kos kitu amat lamun nyana ngajuru na kabeneran hirup wanita haram kecuali laki-laki pengurus lamun nyana ngajuru paeh minang awewe ge los cak ngan awewe giliran modar we awewe menang masyarakat menang sehat tidak boleh hukum kos kitu amat ulah loba omong sia geus kieu bae mah sababaraha hewan anu diharamkeun ka masyarakat teu meunang dipencit teu meunang diganggu bari nyana nyenderkeun hukum ieu teh meunang ti Gusti Allah dijawab ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi wahyu ieu tah jawabanan ku ari ge di India masih kene sapi teh teu meunang diganggu-ganggu di India sebab sapi ieu adalah binatang suci pedet ngaranna ge Tuhan boga kaistimewaan ieu mah sapi teh teu meunang di India mah sapi diganggu kena sanksi atuh tidak boleh sebabnya nate Tuhan di India mah nyembah teh ka sapi macem-macem ieu dijawab ku Gusti Allah wa minal an'ami hamulatan wa farsha wa ansha Gusti Allah teh ngajadikeun minal an'ami tina ingon-ingon teh kabagi kana hiji aya ingon-ingon hamula nomor kadua ingon-ingon farsha ingon-ingon lama-lama baik onta maupun sapi di urang mah deui dikiaskeun aya kebo munding ta eta teh sapi onta hamulatan anu solihatan lil hamli alaiha bisaeun pake muatan deuk mawa barang ti Mekah ka Madinah ti Madinah ka Syria ka Sam ka ditu seg wae ta ieu hamulah di ditu mah onta anu kacida pisan kuateunana mun dipake babawaan di urang mah sapi pake narik gorobag kitu keneh munding pake narik ngawaluku cak kebo teh aing dicepretan ku siap pake ngawaluku aing geus beres deui ieu nu ngangona naik di aing eueuh rinehna aing jak jana ieu
bari heheotan tukang ngangon teh aduh masya Allah tapi eta hese naik kebo teh hese lamun teu bisa tuh gaguling naik kebo mah sing hade mantak latihan kula mah pernah latihan bal naik kebo ye naik kebo teh atuh lamun ayeuna mah urang kitu neuk nanjak sing hade kumaha lamun deuk turun kudu kumaha atuh lamun urangnya jeger we ragak di dinya katinca kebo ih kebo teh lain lain tapi budak agon geus bisa dengklang sabelahnya nama bari heota cetok dibuka dahar di luhur kebo atuh heuh eta dahar di kebo cenah di dieu padahal mah eta teh deungeun sangu tapi teu di dahar di luhur deungeun sangu udah dahar jeung tembang blon teh coba eta daging gunana ditumpahkan deungeun eta masya Allah ada dahar yang tembang kos gitu pengangon cetok nate sambarangan bisa pakai dahar bisa pakai nyokot cai nginum dicetok terus nyana heheota cak kebo teh aing iraha istirahahna eta kebo sapi gitu kele urang lamun belajar kitu naon ngaranna ngawaluku sing hade kenal lempeng teh hese jeung kena nyantai hese budak urang moal bisa budak urang bisa lanjam kana sukunya anak boho tuh hese ieu ngatur-ngatur ieu ih alhabatan nyupiran kapal lamun geus bisa urang ngeunaheun ya kapal curug lah minimal udah kuari semua bisa tah ieu hamulah kadua wa farsa teh artina ieu onta anu onta mah onta cuman can layak pake upuatan lantaran ieu onta leutik keneh ayo tadi mah ontana geus dewasa siapeun pake muatan wapasa can siap imala tikadeh wa imah terlalu tua kudu aya penghormatan ka binatang ge sarua mantak kurang diajar-ajaran eta saha eta naonna eneng deuk dibawa ka mana deuk diajar-ajaran ajar heula henteu bisa langsung bo narawas nyana ge diajaran heula disisi heula diilukeun eneng tah. Nah, sapi pakai narik gerobak di dia ditenden di sisi koplak ngaranna diajaran heula atuh ujug-ujug kadinya wato maburnya nggak bisa kuda gitu keneh diilukeun heula koplak ngaranna diajaran heula di pelajaran sarua tah teu bisa ujug-ujug langsung titanarik moal beres onta ge sarua onta anu kakarak gede teu bisa pakai muatan ajaran heula milukeun heula sebab onta jeung onta ngobrol nyada ge ngobrol mak mah dipuatan heeh aja eta kuat atuh sia ge engke bakal sakeuna teh ajung ieu berat atuh berat mah berat bae tuh emang urang mah nasibna kos kieu sakeuna nyana ge carita nasib berarti pana tauhid berarti nyana ge sarua cehe atuh sarua bae onta ge mal kebal deui sia ge atas rada gede bege coba ge barang dipuatan teh tuh kan cak mah kayak gitu aja kudu kumaha geus bae nurut bae urang mah nurut bae lillahi taala bae nurut tuh kebo gitu kene waktu di kaluhanan lagi bu jejeretean ceuri kaluar si mata sarua kebo teh di kaluhan teh kaluar cai mata aju gering ge nya teh bos saminggu bae mah pohara kebo kebelah dieuna terus diajaran heula terus kebereana rapi tuh ulah-ulah urang deuk ibadah ka Allah cangkilan kebo ge training heula training nya ge sarua waring mah eneng di ka mana training gitu sarua aja ge ngadenge meureun ti bahasa-bahasa nu kuliah aduh cak aduh dewasa teh training lo ntar dipencit lo nu ngomongnya orang Jawa dipencit lo ntar juga diterep tah eta kos kitu tah ngomong bahasa ewan atuh ngomong sarua bae
Nah, jadi hewan teh ya pos itu mantap. Ulah dikira hewan teh nu datang ka urang teh nu datang ka urang ieu teh macem-macem hewan. Aya hiji jelema tasawuf ngan tasawufan make jubah rada kaluhur seetik calana nongol seetik kos PKS lah gitu eta tasawufan ngaranna make jenggot seetik kumis dirapihan udeng-udeng ibu make tongkat lempang kebo ngomong jeung kebo deui Jack ngaranna Jackin seurang ieu bangona ahli tasawuf nya potongan mah dead bener nu Jackin nu jadi kebo ieu mah coba orang deketan uji bener henteu kata saupanana boleh sih nyana lempang heula ka sawah gupak beres si supi itu teh tuh ahli supi nu dianggap tasawuf lempang kebo kade sing tegep siang ujina cak si Jeki teh Ded, ya oke guys. Cak anu tata sopan jo keboy. Ai galak mantengan buntut. Beres si keboy. Wah. Geus lalaunan lah lempangna lah lalaunan. Kebo api-api gitu. Oe-oean ke meneuleuh biasa ada kebo mah. Aya boga kahayang, mana lalaki ge boga kahayang pan. Tah, pas. Nya ada lalaunan gadinya. Kebo kadinya desetik. Atuh buntutna ngeunaan nangtung antara dihalangan ku kebo. Buntut dari kiprat. Aju dihus-hus. Hus. Ku ahli supi teh make tongkatna. Us, ngiprat, teh jauh disangkaan, kotor baju supi aing, beres ya keboy, punya nanti make ieu tongkatna, ganggu ke aing sia, teman aing, kusia, lompat kebo, ngaden, pasu. Nyana ge ngomong pasu gol aing dihajaran ku nyana namanya supi kos kitu ahli supi teh dicoba maleureun dicoba ahli supi masa tungtung hirup da datang ka maot jelema geus beres percobaanna nyana geus kuat hewan matak teu eureun jelema nyoba ka supi mah robah henteu pendirianana dunia nyoba kanyana robah henteu hewan kanyana datang robah henteu sengsarikeun ku si Jeki ye bohong das lah teu percaya geus aya deui supi nu sejen ieu mah bangun asli udeng-udengna rapih dek pidato doang yang make udeng-udeng ge itu pidato mah tilok ai supi asli mah di kamar make udeng-udeng dik ibadah ke Allah. Ai kitu mah atuh sapopoe atuh henteu nya mah. Ja eta mah disunahkeun ge dek perang, dek salat, dan dek ngariung atuh. Ai ieu mah nya mah puasa loba jelema memang ke udeng-udeng. Sorangan mah make rinso. Kaos da ge rinso gede di dieu. Ayo mah sana kadeula supi ya cek buat teh coba ya ketruk dihalangan ya aing deuk liwat cek ahli supi
ulah diganggu sia hewan aing main geus ulah ngaganggu digepeskeun ku nyana tah make buntut alhamdulillah ya rabbil alamin geus gerak Allah bareng geus kudu kieu kumajek asli aing datang ka izin geus mulai deui emang kudu nyana alhamdulillah oh ja bener yes nyana nyeusehan biasa geus rapi beres jaring dipake deui lempang deui nyana ka kota biasa pan supi begitu neuleuh nempo nu kerusakan kenyana ngadoa ka Gusti terus meneuleuh nu susah dibantu eta sufi lain ngadeukeutan nu sugih aju menta teu dibere marah supa meureun teh lain supi situ mah atau sapi meureun gas datangnya nata anjing ngobrol jeung anjing supi ya bangun coba yuk ayo siapa guys coba Cakira kamari kebo wari anjing je sararial apa teh cak supi teh mulai geus rada sararial gitu geus beres teh bahasa sial betul lain supi atuh sapi tau mah cak supi teh aing urusan ka anjing mah ieu teu sieun teu daon cuman apa njis bogolazo ieu aduh lamun ngaledotan ka aing kumaha ieu wah teu beres ya urusan di ditu aya deui si Dedi si Jeki lain si Bopi Bob hey gerak coba ngadegetan ka dia gasu si najis ya ka ditu kayak ka ditu ganggu jases ya kain gagali bedan ka dia gagali bedan ye tilu kali gagali bedan aing bae pek sia ku aing bener bae waplo pinclang nyana pinclang lumpat anjing cerik datanglah nyana ke ahli sufi anu jadi terkenal di negara Irak saat eta aya seorang sufi ngaranna Amir tanya kunaon anjing maneh ku bahasanya kula dipeupehan ku saha tuh moal kebel deui liwat ka di sufi palsu ayo mantap pangirangkeun pertanggungan jawab jelema lamun nganiaya berarti kudu dianiaya deui kuring mah teu bisa henteu endeu minclangannyana mana ke sakedeung deui nya geus nangoh bae dinya tuh itu bener waduh make udeng-udeng make jubah calana nongtot saeutik PKS lah supi kade alhamdulillah nyahoan ka Amir aya naon nya mane ieu wau ka anjing ieu ayo wau manteu ngan nyaho ieu sia anjing nu dianiaya ku anjeun coba anjing hudang lempang pinclang tuh saya dianiaya hampura mama atuh nu manta kula ngaaniaya teu salah kula weh cak anjing salah cek nyan je kula ai ka hewan-hewan nu sejen mah teu sieun teu khawatir tapi kan ieu anjing mugolazo kumaha lamun nya ngadeukeutan kula kemudian nya ngaletak kan ieu jadi bahaya kos kitu tah eta lah nu jadi pandangan abdi tetep minta pertanggungjawaban nyana kulantaran di pinclangan nyana hayang minclangan deui teu kira-kira cek nya
kumaha pamajikan kula di ditu mun kula balik pinclang pajar naon ke pajar nyandung teu puguh deui kurang si sok ka mamana bae supi ongko teh ieu kumaha ieu urusanana cak anjing teh aku lakos kieu kieu cak Amir teh adapun ari kudu dipinclangan deui mah teu ngan anjeun teh ya anjeun maksudna naon gagali bedan ka dieu coba supaya kadenge cek bopih teh anjing kieu Mama Amir abdi teh nu mantak guguli bedan teh neuleus sosokna di luhur make udeng-udeng make jubahna jubah supi calana nolol saeutik sendalna ge make bakiak dianggap ku abdi supi sedangkeun lamun supi mah pantirok aya marah ka sasaha ge ka manusa tara aya marah ai lain keur perang mah kitu kene ka hewan-hewan pannya mah selalu ka Gusti dadamelan teh ieu teh dadamelan Gusti adapun urusan-urusan datang ka manehanana berarti kan nyana boga pikiran gerak Gusti geus nu dipake ka sieun nu dipake ka isin iwati Gusti tah abdi mah datang ka nyana teh nyoba palsu apa asli ternyata ieu abdi rekod palsu berarti Gusti jadi supi teh dicoba keaslianana ku manusia ku dunia ku hewan tama komo anu narima ti atut mah sapi tama kuari ge aya di dieu sapi kolot tama geus dicoba lain lalawara Masya Allah ali supi mah salat beda di masjid misalnya Allahu Akbar reungit kanu di sisi mah ngan dua kanyana mah 10 wong sial asal geus sial bae gereungit geus seuri lain supi jaga ya lain nyana ngobrol reungit jeung reungit kudu kuat wong aduh atuh dicoba karasa tante jadi lain haju kitu asa aing supi mah terus lamun masih kene atel aing handap keneh berarti jaguru aing mah dicocok kureungit teh geus teu karasaeun kok aing mah karasa keneh bodoh keneh berarti aing eueuh darajat aing mungguh Gusti dah kudu nyaan aing ibadah ningkatkeun ibadah tuh dicoba teh model kos karari itu tadi geus mah ku manusia berbagai-bagai nu datang teh nu ganteng nu setengah ganteng nu jore nu cileuhan aya nu hangru datang ka urang pan bagona teh eta mah taskiih meureun peuting ngompol aki-aki henteu ngisang deui datang eta digerakkeun ku Gusti Allah deuk naon maksudna coba sia menghadapi jelema kos kitu yaitu ge tilok unggal poe datang ka sia tapi nyana hudang hees teh subuh-subuh acan ngompol ka si aki-aki cileuh gede mah datang adanya boga maksud datang nah eta teh hangrunya bau dek kumaha coba sia Allah nonton lamun urang sia waduh bau najis ilit lain supi berarti kos kitu hese makin luhur makin hese makin luhur makin hese hayang menang ridho Allah jeung boga makom indallah lain lalagaan boh mantak wali teh hese jasa lain asal make udang-udang bae lain make asal kadulu calanana ka handap janggot ka dieu tarangna hidung kudu dipantog-pantogkeun ka tiang tuh ngaca deui nah supi aing ge hormat kumaha make kopiah deui kaluhurkeun gitu ngomong seutik lihat di jidat saya ya ini tanda sufi ini sufi ngomong tolol PKS blon aduh ya Allah ya Rabbi Karim lain PKS we KBH menembong-nembong teh geus laas tah
dicoba jadi cak anjing teh abdi mah teu rek males sabenerna mangan sakadar hayang nyaho be asli apa henteu ternyata teu asli hese hayang nyaho kanu asli. Abu Bakar Syibli didatangan tamu cak tamu teh bejana di Irak aya wali Abu Bakar Syibli pohara jasa aing dekat ditu pas ka ditu Abu Bakar Syibli teh keur ngaji pada asar niatnya dek ngendong kayak ngendong berjamaah ngaji ngan ngaji teh nyana nundutan ngaji deui ngaji deui cak tamu teh kuali ge jadundutan jat ngaji ayo aja teresep cek aing nundutan kitu kos mama sekong teh kos kitu Pak Ki Prawira dongeng abah santri geus karumpul ngaji 8 balagna Riyad Takrim Sarasitin kitu tafsir Alfiyah Johar Maknun Ihya ta eta teh isuk-isuk teh tah isuk 8 balagna kos karumpul santri mama datang Bismillahirrahmanirrahim Haslun utawi kira iki kusut kehudang deui arkanus shalah utawi pirang-pirang kerek biasa kerek atuh santri kalaluar kau dak masak pasak kiai hes pasak udah masak kabeh nu nempo deui hes kere tambah hes kaburu masak segala pohara tambah kiai geus kok abah mah abah teu kaluar almarhum di sisi kiai bae nungguan kiai sare kan jana ngarokona gentong tasok di dia bae jana kitu tah bari HF maksud abah nu mantak teu kaluarga engke ge ragag tak rokok ragag engke lamun ragag saha nu nulungan mantak deui abah mah tah geus newel da abah sok kieu plek ditenden di dinya asal resokona ragag gudang geus sekong awan rokok pokoknya ahli Allah bagus hese nyaritakeun kos kitu baru dak ngaji duaan bae ngaji duaan cek beres ke batur mah geus aya geus kabeh tinggal Johar Maknun tinggal 2 deui karak daratan tes dimarahan aja sih jadi serit atuh geus bae beres tah asal nu nungguan kiai hes jara di kiai anu ninggalkeun masak teu jara di kiai ya ustad mah jadilah ustad mah ta eta teh kaistimewaan anu masekong teh kos kitu ai ka dieu pan mari ka dieu kula mah ka alaman Mama Ki Prawira ngomongna teu jelas anu aduh urang dek ngobrol lah tuh teu jelas hese nyana bae tapi lamun anu nanyakeun masalah Ki itu sih masalah tolak gitu. Oh masalah tolak jipan tadi anya kuari henteu pan ari kiai kuari mah mun ngomong capetan wah trok pok giliran anu nya masalah bisa balik ke Mama Sekong mah mun ngobrol nya nama teh jelas mun masalah jelas ari kiai kuari mah lamun ngobrol jelas mun aya masalah au sabalikna batak lain kiai Allah mah hese we aya Banjar kos gitu aya Banjar teh mun ngomong hese urang ngobrol jeung nya mah deuk ngobrol kumaha teh teu jelas tapi lamun ngaji Masya Allah capetangna luar biasa beda ngaji jeung ngobrol hari ente mah pan ngobrol capetan ngaji bae haju bae sakumaha aya obat biusan
Ya Allah ya Rabbi, dicoba. Nah, Abu Bakar Shibli kedatangan tamu, begitu manehan ngaji kieu. Cak tamu teh cenah wali, tapi jangan ngajina gitunya. Terus salat maghrib berjamaah biasa. Kurang pati paseh kadanya kunyana. Kurang pati paseh. Padahal di Irak mah tuh pan paraseh. Eta ge paseh ieu Bakar Shibli ngan kadengina kunyana teu paseh. Jadi ieu maksiat teh ngahalangan ceulingan. Teu paseh. Tas salat wiridan nundutan deui bae. Astagfirullah. Cek tamu teh wali kieu cek dibayangkeun kunyana wali teh nya pasehak nya paseh nya babacaanana kadenge wiridanana kebel ieu teh Allah ya Allah sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Jangan aing mah daripada ngendong geuning balik. Balik aing lah. Geus tatas Aisyah tatas Isa teh ngendong nyahoan ka Bakar Shibli ge. Begitu sasalama deuk ka mana deuk balik penting lain deuk ngendong. Nya dikitukeun teh geus ada kaget. Padahal teu bebeja ngendong geus kanyahoan ka Bakar Shibli. Tapi deuk balik bae. Aduh mari geus ada jalannya muncak ngomong urang nama. Terus jalan tukang ke sungai Tigris. Berapun geus ka Irak orang bakal lewat ke sungai Tigris didinya. Aya kamari diboman teh ku Amerika. Pas jam 10 kan. Manehna ka jembatan di sungai leuweung pan berarti rada leuweung. Aya dua maung. Wah. Aing lumpat salah teu lumpat salah. Lumpat atuh maung teh ya. Teu lumpat atuh komo sarua jeung ngangsongkeun awak. Wah cek deui. Waduh ya cilaka. Asal gerak. Tapi dicicing bae teh mau. Asalnya nanda gerak. Sakene mah mending balik deui. Balik deh aing bari nyileuknya na balik deh aing lumpat datang ke Abu Bakar Shibli harenggosan ayo naon aduh abdi dicegat mau di mana mau itu deket jembatan emang sieun keneh ka mau isok kitu kiai mah atuh sieun kiai oh ai sieun keneh ka mau ulah sok nyawad kajelema nu di stasiun ka maung. Haju kasinggung bae nya na. Nya aisieun keneh ka maung ulah sok cuad-cawad ka nu geus stasiun ka maung. Ampura sakjana teh. Kula minta tulung bae tapi hayang balik pangamankeun. Ayo atuh. Ayo. Bareng di mana tuh di hareup. Bener ayah. Ayo, cekian ayo tuh. Iya tuh kiai bae heula. Ayo. Datang. Ayo bae, ayo. Datang ka dieu. Cekel ceulina. Sia. Kunaon ngaganggu ka tamu aing, ah? Ulah sok ngaganggu ka tamu. Sok insieun teu pararugu. Urang mana sih? Urang leuweung cek mana. Leuweung bae tuh sok urang ka lembur-lembur. Kieu cenah kiai. Kula teh neuleu nyana teh deuk ngendong. Daju nyana teu jadi ngendongna. Tak kula greget jasa ka nyana. Tuh. Sia tadi emang deuk ngendong. Oh. Mau nyaun dek gendong teh jadi sebab lamun nyana teh gendong mah moal nyaun keistimewaan kiai cek nyana nu mantap kukula diganggu supaya gendong saya gendong teh henteu lah saja tah nya geus geura indit cek itu
Udah dia gue tuh mal indit mau lega sah si tamu teh mama itu si mama kok bisa henteu sieun sih kunaon sih ka mau kula mah sih jelema lamun masih keneh boga kasieun berarti hook ka awak lamun masih keneh hook ka awak berarti kurang ka Allah moal diajak perang nu kos kieu mah moal daek sebab hook ka awak lamun nu di deuna Allah perang teh siap paeh ngagungkeun agama Allah eta ahli Allah matak di Indonesia mah embung perang pan kabehan ge kadengena eueuh suara perangan eueuh kabeh komo bangsa bupati mah jangan coba-coba perang resikonya tinggi perang hancur lihat Irak hancur-hancuran tapi nu di deuleu hancurna doang deuleu coba kamangpaatan ada di Irak terpinter di dunia orang Irak terhebat di dunia orang Irak akibat dijajah di perangan inter jelema mah urang kuari mondoyot kieu bae kamari ieu mah paling inter aki-aki anu keur zaman Belanda kamari aki-aki mah keur zaman Belanda ya aki-aki zaman Belanda teh aya bae anu ngabalangan cau seca jelema na beureum sia nyaho cau mah ku aing cekel goblok sugan aing bom aki-aki teh tanya beureum ge ge sok timpah coba ge kayak lamun aya aki-aki di lembur timpah make batu Masya Allah itu jaragok lah ngulik lantaran dijajah pinter hiji aki-aki anu teu boga permainan silat bela diri Belanda teh Belanda diomek ku aki-aki mah ini orang kafir ya tembak saya ada pelurunya enggak ada tembak saya tembak kamu nyandam bebeja ada pelurunya enggak ada tuh enggak jangan tembak dong sial tak aki-aki tolol tak cek Abu Bakar Sibli jelema nu geus bersih mata hatena rohna geus bersih Allah teh geus masrahkeun sagala-galana ku ayana sakitu hewan-hewan sararieun raja mah sieun jasa menteri sieun pokoknya jelema nu kumaha kuat sieun ka ahli Allah mah sebab teu berkepentingan jeung dunia jeung jabatan nya nama dipake los teh los aing mah aing ka Allah sia hayang didoakeun atuh ka aing henteu atuh los ngan aing mah ngadoakeun ge atuh kumaha Allah bae sapira ngadoa doang nu ijabah nama Allah jadi bagus kos kieu plus-plusan sabodoh bae geus pokona mah tah lamun geus kos kitu kakarak mau geus sieun tapi lain ngomong asli mentak kendaraan di urang Buyut Mansur mau Syekh Maghribi nu aya di Pandeglang kendaraan mau Syekh Hasnawi caringin kendaraan mau Syekh Hasnawi caringin kadang-kadang naik kuda kaditu kadang-kadang naik mau sok mampir tadi Syekh Maghribi ngobrol pan eta teh geus maot tapi bisa ngobrol mentak aya di lebur urang genubukna panjang teh ngobrol jeung dedemit aduh jadi orang namanya nyaritakeun supi hampir beda jeung dukun supi ngobrol jeung ahli-ahli kubur jeung arwah-arwah atuh dukun ge sarua woi dedemit anu aya di tangga caringin geus rubuh kan caringin mah bersemi kembali aduh Masya Allah ya hikir carita hamula tawa farsa ya tanya menyongsong orang haul wali seperti etalah para wali-wali Allah mah geus unik-unik bae wali mah pokokna mah urang lamun kapanggih jeung kiai nu sok nundutan we nah iya masalah ieu sapoe nundutan dua poe nundutan urang 3 poe dirinya nundutan bae atuh teh mah lain wali watak meureun tah mah aduh aja wali terus-terusan nundutan eta mah keur nyoba ka jelema supaya embung ka tembong kawalianana embung ka tembong wali mah abeh ulah diwali-wali geus hayang nanya mah ditolol-tolol dibodo-bodo ngeunaheun ka hatena teu ka tembong kawalianana urang mah lain kitu saya teh nyawa aing wali deuleu udang-udang atuh ieu tah aing tah ondang ku sia atuh aing ngariung berkatna nu gede atuh goblok kan aing mah wali tah wali kudu dikubur kos kitu mah
tuh hijikeun jeung nu aya lah habek mana nu aya lah aya pokona mah wa mindal an'ami hamulatan wa farsha Allah ngajadikeun ingon-ingon teh aya anu gagah bisa pakai babawaan aya anu lemah teh bisa pakai babawaan nu mantak dingaran farsa teh lantaran nya mah deukeut kana taneuh ketika dipencit teh ngahiji jeung taneuh atawa sanajan teu dipencit ge memang manehana mah depak bae lantaran lemah imah leutik keneh wa imah terlalu kolot ialah dadamelan Allah khususna onta kabelah dituna sapi kabelah dituna kuda kabelah dituna deui atuh munding di urang aya jeung hewan-hewan anu lainna di ditu kemudian Allah ngadamel tina hewan-hewan anu lainna deui model domba becang dan lain sebagainya. Wah ku Gusti Allah teh didamel ningali di hutan aya singa aya maung aya gajah aya manjangan aya uwa-uwa aya jerapah dan lain sebagainya. Mandak urang datang ka taman safari mawa kitab atuh ai kiai mah oh ieu naon ieu mau coba halal haram waduh binatang naon ieu coret ieu naon ieu wah orek koros halal apa haram coret urang ieu naon ieu manjangan halal apa haram puyeng geus tutup lah wallahu a'lam bishawab geus tinggal neuleukeun ituna bae dua nu dicoretna mah ieu loba kiai nu kadar itu ka taman safari neulean di hayatul hayawan akur henteu ieu binatang anu halal haram tuh ulah haju teu akur di urang ih di Tangerang bae kula mah jariji jang ngadengena aya sate buaya aya deui sate benyawak aya deui sate kodok aya deui sate ular indeu kumaha anak incu urang ndeu kumaha coba Masya Allah mun teu ngararaji ya Allah ya Rabbi aya deui nu jualan kepiting coba ieu Tangerang doang Tangerang orang liwat kadoyong di dinya itu sih benyawak patah di sate enak tangkorak siang bener Masya Allah di sekitar urang sate-sate geus teu pararugu aya nu dongeng bae kiai kenapa orang banyak waktu suka teh teu ngeunah sakieu teh jadi sate ngeunah aja kayak kukuna dibawakeun goblok sia tolol kayak kieu dibawakeun masih hayang ham ieu budak tolol ieu kudu dijaring ieu budak ajar kumaha bae meureun ya Allah ya Rabbi tuh kan di sekitar urang ge teu ngararaji mah geus kumaha nya lantaran atuh kapan campur Batak aya Masya Allah Padang aya kemudian atuh ayeuna mah kitu Jawa geus puguh nya Sunda jreng oh Omaira mah jatuh mah kos kitu teh kan nya nah ieu wa minal an'ami hamulatan wa farsa dan lain-lain sebagainya endek naon Gusti Allah nyaritakeun kos kitu ulah sok sambarangan ngahalalkeun jeung ngaharamkeun kulu mimma razaqakumullah sok geradalahar ku anjeun min tabidiyah sebahagian daripada hewan nu ku kaula dirizkikeun ka ranjeun kabeh geus berarti aya bahasa mimma razaqakumullah min tabidiyah ma hewan aya ma mausul silahna razaqo wal mausul masilatif fiqwatil mustaq berarti anu dirizkian ku Gusti Allah ai bahasa rizki mah berarti nu halal berarti aya sebahagian deui nu teu halal mantak make minta bahasa Al-Qur'an saeutik mah mimma razaqakumullah tina sebahagian hewan nu dijadikeun rizki ka anjeun berarti anu dihalalkeun amun didahar jadi rizki sebab aya nu teu jadi rizki sebab teu halal mana gajah haram tama mana deui kitu orai haram mana deui eta anu sok nango bae dicai teh ke ka darat naon ngaranna buaya
kayak nu nangoh deui nu sagede kebot teh cuman ayeuna panjang naon tah ngaranna nil aya deui dan lain-lain sebagainya tah eta mah sebagian nu teu dihalalkeun ku Gusti Allah nu kudu didahar mah silahkeun dahar mimma razaqakumullah onta sebagai rizki dahar sapi rizki dahar munding gitu kene domba gitu kene kuda halal gitu kene tah ieu mantap make mimma razaqakumullah engke tafsir nu sejen-sejena ieu mah keur carita ulah sambarangan ngahalalkeun jeung ngaharamkeun aya nu ku kaula diinstruksikeun sebagai jadi rizki mah tu dahar bae ulah sok luturkeun aturan-aturan kafir kupar-kupar Mekah pimpinan Abu Jahal sia de mantep ka dieuna ge wala innahu lakum wala tattabi'u khutuwatis syaitan ulah rek nuturkeun kana langkah-langkah setan iana perjalanan-perjalanan setan dina urusan fitahrimi wa tahlil ngaharamkeun jeung ngahalalkeun yane eta kupar-kupar Mekah mutuskeun binatang ieu haram ieu halal ieu haram ieu halal kahayangnya setan teh di jerona berarti lamun teu make aturan Al-Qur'an ieu meunang ieu teu meunang ieu haram ieu halal teu make aturan wahyu berarti setan wala tattabi'u khutuwatis hukum di Indonesia teu make Al-Qur'an make sakahayangnya berarti di jerona aya naonan cak siata lain cak aing ih urang ngeri mentak urang nuturkeun aturan-aturan setan naudzubillah min zalik keur carita aslina seperti gitu mentak mudah-mudahan bae tu setanna lalindegnya berarti lurah eta keur gagugurung aturan-aturan camat berarti keur ngalaksanakeun aturan bupati keur nyaritakeun aturan gubernur mah geus lain nyaritakeun deh atuh setanna bener berarti gitu kene presiden sebab lain make aturan padahal mah Ki Haji ngaranna ge Soleh Arif Mustafa ngaranna ge bararagus jatah isa Junaidi masyaallah pohara jasa ngaranna hararebat jasa tapi horeng ngagugulung aturan setan lantaran lain menang make Al-Qur'an cak di dieuna wala tattabi'u khutuwatis ndek ngasupkeun jilbab bae ge masih kena sulit di Indonesia hiji bae aturan aurat jilbab datang ka saiki we teh ora nongol-nongol hukume we mangkonon ge iya gerah rasane wah sana jurig ti mau kasana nyanding kamu tahu iya hukum Indonesia mangkonon gitu uang-uang mah iku muslim ge iya ja comeback nama masing Jawa comeback apa iku comeback ya Allah nah iyalah tapi kajen teuing aturan-aturan setan mudah-mudahan nyana nyekelan aturan setanna ulah pohara teuing nya mudah-mudahan nyana ngagugulung aturan setanna ulah terlalu teuing oh melamun geus diasupkeun deui beuh aturan-aturan kitu daun kitu ngaranna gitu tunggal Pancasila waduh geus bahaya geus pokona urang kuari masing-masing urang doakeun atuh nu nyarakelan aturan-aturan di negara urang mudah-mudahan nyana kuat mudah-mudahan jujur mudah-mudahan adil ulah sangeunah-ngeunah lantaran urang teh bakal balik berhadapan jeung nu bogana tah wala tattabi'u khutuwatis indahu lakum aduwwum mubin saenyana setan lakum ka aranjeun kabeh berarti ka urang sebagai manusia aduwwum mubin musuh nu nyata berarti musuh umat Islam mah eta ente. Kayak gitu tuh kan. Kudu wae cekel teh. Sia musuh aing horena.
nah naonan ih di Quran ge aya wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Jieu teh aing mah lain setan, sia nyekelan aturan setan, berarti sia setana. Kan sia nurut ka aing. Atuh sia berarti nurut ka aing mah setan keneh. Ya udah, tidak boleh saling mendahului sesama setan. Udah kita sama-sama setan ya udah. Berarti pemimpinnya di Indonesia mah setan, rakyatna ge iya sudah tuh setan semua. Aduh urang geri nya lamun geus kos karar itu tah. Tetep urang balik deui mudah-mudahan pemerintahan urang dibere jujur, dibere adil, dibere sadar sebab nyana ge sarua hate leutikna masieun ka neraka supaya engke balik ka neraka balik ka neraka ka akhirat salamet tina neraka. Amin ya robbal alamin. Geus atuh urang cintakeun ka Kangjeng Nabi, cintakeun ka para wali. Ja ai bener jasa mah urang moal sugan di akhirat atuh urang teh beratan kana bener. Sangkilang aduh urang ya kumaha hirup teh jadi pemerintah ja ai eueun ngurusan mah hese ngan geus bae disederhanakeun jang kerapihan nagara bae geus lah. Geus ulah korupsi, ulah kaluar ti aturan. Insyaallah ku kitu ge nya ngan di luar eta coba perbaiki diri urang, cintakeun bener ka Allah, ka Rasulullah, ka wali Allah. Tinggal minggu ieu kagenep, minggu isuk ka-7, minggu berikutna mudah-mudahan urang dibere panjang umur, dibere sararehat sehingga urang bisa ngalaksanakeun haul nu dipake ka cinta ku urang, jadikeun murid Tuan Syekh Abdul Qadir, dijadikeun umat Kangjeng Nabi urang nu sejati, dijadikeun hamba Allah nu bener-bener hamba Allah. Teu kudu ngajakan sasaha urang bae nu aya ge di lembur teu kudu dibejaan, maning mentingkeun urang bae. Geus teu kudu kumaha kumaha aing mah deuk cinta ka Allah, ka Rasulullah, ka wali Allah, titik aing. Geus bae sakitu. Pamajikan deuk ka mana ka? Deuk haul. Ilu, hai ilu hayang aing mangan ngajak moal. Emang kurang gitu? Kudu make ongkos pan ngajakna. Bila perlu aing ongkosan ku sia. Ih, Kak Haji masuk gitu, emang gitu aing mah. Yes, ulah diajakan saja urang bae, pentingkeun urang sakitunya. Wallahu a'lam.